إني إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل التوبة فصل السبع وشروط التواب إلى الزمان يتوب بيرو شرط سهل التواب Iku atoharatu suci wa satul awrati lan samali nutupi awrat wa tidak ulan samali utawi ulan samali ngawitani tawat bil hajaril aswadi kalawan hajar aswad wa muhadatu hajaril lan samali hei ambanari ing batu bisyakil aisari kalawan tak nikang kiwa awala tawapi dalam kawitani tawat wa akhiruhu lan samali utawi ke akhire tawap iku wa yajal lan samali hei sama akhir tawaf wa yaj'alu lan sama lihen jadi akan sopato ibu wong kang tawaf alkabai kabeh sarinya tase kiwa ane taib ma'al masyi sumartane lumaku tilku awajisi ing ketemune larahine si taib wa yakuna sama lihen ono ya tawaf iku horijan kang metu bijam ibadane kalau sakabeh badane taib anjam il baiti saking sakabeh baitul haram wa syadarwani lan samali syadarwan wa jiril ismail samali hajar ismail wa yatubu lan samali tawab besi toib saban kalawan pitu yakin kalawan yakin wala yaksud samali ya ora ngamaksud ngeja ya si wong isu toib goyal tawapi ing saliannya tawab bimasyi kalawan makani wong wa yakun samali ono opo atau tawapi dikudah hilal masjid tetap ing dalam jarangnya masjid walhalami lan sama lihe atau haram walai jumlah sama orang lain berat orang wajib utawapi dalam tawapun niatu niat illa idha karena ini tetkala ono iku li gue rimana sikin tetap ing dalam liya tetap ing tetap liyane illa idha karena angin tetkala ono ya si tawap iku li gue rimana sikin tetap ing dalam liyane tetap li maring liyane manasik. Paslun ihiji pasal fi wajibati tawafi tawafi bade nerangkeun kawajiban-kawajiban tawaf atanapi syarat sahna tawaf wasunanuhu jeung pasunahan-pasunahan anu aya tawaf ngaranana tawaf teh ari tawaf teh ngurilingan Ka'bah yang ngurilingan Ka'bah 7 kali dengan niat ibadah ngurilingan Ka'bah 7 kali dengan niat ibadah sadayana kan ayat tawab wada, tawab sunnah, tawab ipadoh, tawab kudum, ayat opat tawab teh wa syurutu tawapi ari syarat sahna tawab eta tis'atun sadayana salapan al awalu at-taharatu nomor kahijina suci minal hadasain wa najisi kama fi sholati. Hiji teh syarat-syarat tawaf teh nyaeta kudu suci tina hadas gede jeung hadas leutik berarti teu boga sesuatu anu mantak ngawajibkeun kana junub teh boga perkara anu mantak ngawajibkeun kana wudu wa najisi jeung deui kudu bersih tina najis dina naon-naon wae nyaeta saperti awakna bajuna kama bi salati saperti salat teh hukumna tawafna. Mentakan jalma nu teu boga wudu diantarana haram salat padu salat sunah kadua nu haram tawaf. Haram tawaf eta hukumna sarua jeung salat. Apada bedana ari salat mah teu bisa dilanjutkeun lamun teh matos batal teh. Salat mah misalkeun urang salat karek 2 rakaat teuluhitut pertengahan salat teh wudu balikan deui salat di awal. Beda jeung tawaf. Ari tawaf mah misalkan karek saputaran, dua putaran, tilu putaran batal atawa pantol kulit jeung awewe kan panggulung-gulung banyak di ditu mah awe jeung lalaki teh ngahiji pantol kulit jeung awewe upama nalika kaya tawaf maka wajib wudu wudu deui wajib wudu ngan bilangan tuluykeun jadi henteu balikan deui tawaf mah teu balikan deui beda jeung salat-salat mah misalkan beres 2 rakaat alanjutkeun deui we geus wudu teh 2 rakaat teh bisa kitu
sholat mari tawaf mah biasa gitu nya. Jadi geus misalkan tilu batal wudu, geus wudu lanjutkan bilangannya berarti tinggal opat kuriling deui. Kamapi sholati seperti dina sholat. Wasani nomor kedua na. Iji suci nya, suci na maksudnya suci dina hadas gede dina hadas titik, suci awakna jeung papakeanna tina najis. Nomor kedua na satrul aurati nu kudu nutupan aurat lamun ti laki antara bujal jeung tuur lamun ti awe sakabeh badan kecuali beungeut jeung telapak tangan. Dikawi sallallahu alaihi wasallam la yatupu bil baiti uryanun. Hadisna ceuk Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la yatupu temenang tawaf bil baiti di Baitul Haram uria saha uryanun jalma anu bubuligir. Kunaon aya hadis kieu sabab baheula mah ketika Kanjeng Nabi sebelum kenabiannya sebelum turun kenabian tawaf mah geus aya. Memeh aya Islam oge tawaf mah tos aya da tadina kan kota Mekah teh agama peninggalan Nabi Ibrahim. Ti Nabi Ibrahim ka Kanjeng Nabi Muhammad teu aya deui nabi. Eta teh sabab naon ti kalangan bangsa Arab sabab di antara eta mah ti Nabi Ibrahim Nabi Ismail bangsa Arab geuneh tanya seseurna kanabian teh muncul di kalangan Bani Israel. Bani Israel jadi di kalangan bangsa Arab mah teu aya nabi harita teh. Tah aya pun agama anu aya di zaman jahiliyah harita nya eta agama Ibrahim. Agama Ibrahimiyah, nah, agama Ibrahimiyah. Jadi agama anu peninggalan Nabi Ibrahim sebagian umatna anu ngararaco aya anu masih kene nyepeng pageuh kana ajaran Nabi Ibrahim nyaeta karuhun-karuhun Kanjeng Nabi. Nah, eta kalangan Bani Muthalib nya Bani Hasyim ta eta masih kene nyepeng pageuh kana ajaran Nabi Ibrahim alaihissalam. Ngan di antara anu geus ngararaco teh nyaeta matak Arab Jahiliyah teh nya Arab Jahiliyah nyaeta dibere bisikan ku iblis dina jaman harita teh tawaf geus aya harita tawaf oge nya masih kena tawaf ngan harita si iblis mere beja ka salah sahiji kaum di antara jaman jahiliyah eta ieu ari tawaf teh cenah cik si iblis teh baju teh kudu dibuka sabab maneh teh maksiat ka Allah teh jeung baju maneh baheula teh jeung baju-baju maneh kudu dibuka mantakan mun tawaf teh kudu bubuligir awewe jeung lalaki campur murilingan Ka'bah bubuligir jaman satu acan kanabian tasantosna Kanjeng Nabi diutus jadi rasul nembe we aya larangan bahwa jekanya Nabi la yatuf bil baiti uryanun teu meunang tawaf di Baitul Haram saha uryanun jelema anu bubuligir teu make baju sahlai-lai acan tadinya we nembe ajaran Islam memperbaharui kana ajaran jahiliyah nu baheula walakinil ajiz anhu yatupu walai ada ta'alaihi tapi jalma anu apes maksudna jalma anu teu boga kumaha eta pek wae teu kuna naon ari emang teu boga mah ya tupu pek tawaf wala yang ada ta'alaihi teu kudu dikodohan deui teu kudu misalkeun kajadian anu keur tawaf katincakan si bajuna teu eueuh moroso di bakuma emang aya kejadian gitu kan seueur nepikeun ka kadudut katincak kitu teh si baju tawafna teh nepikeun ka kagalei kuya kagalei nepikeun ka bubuligirna ibtida'uhu walanya datang lahi teu kudu dikodoan deui nya teu kedah tutupan aurat wasadiso nomor katilu ibtida'uhu bil hajaril aswadi ngamimitian startna tawate nya eta di Hajar Aswad. Hajar Aswad nyata batu anu di kiri nya di kiri di gigir juru jadi jujur eta anu herang geuningan tah da eta mah lain anu herang mah lain Hajar Aswad na Hajar Aswad mah di jerona hideung yang dibentuk lagi teu batu saanu ayeuna mah
Ayo nama bentuk nate anjingan teh guys jadi serpihan. Serpihan batu sabab kan zaman iya zaman Yazid bin Muawiyah kota Mekah pernah diserang nepikeun ka perang harita. Jadi begitu kekhalifahan atau Sayyidina Ali pupus ganti khalifah ku Sayyidina Hasan ngan umur 6 bulan diganti deui ku khalifah Muawiyah berpuasa 20 tahun. Muawiyah pupus tah digentos ku putrana Yazid bin Muawiyah. Ta jaman Yazid bin Muawiyah eta ya pembantaian Sayyidina Husain teh. Nya ta Yazid bin Muawiyah eta jelema teu bener lah. Jelema teu bener, gede pisan dorakana di antaranya ngabunuh Sayyidina Husain. Terus samemeh eta oge emang ngabunuh 10.000 sahabat Rasulullah. Sahabat Rasulullah dibunuhan 10.000 orang. Tah di antaranya aya putrana sahabat Rasulullah salah Sayyidina Abdullah bin Jubair bin Awam. Jubair bin Awam teh salah seji sahabat anu dijanjikeun asup surga. Aya anakna ngaranna Abdullah. Abdullah eta memberontak ka pemerintahan Muawiyah Yazid bin Muawiyah harita. Terus diudag anjeunna lompat ka Mekah kota Mekahna kalakah diserang. Nepikeun ka harita kan kajadianna cenah mah di jiga Bandung Lautan Api Mekah teh harita. Tak ancur tak Batu Hajar Aswad teh kajadian eta. Dina sejarah mah kejadian eta zaman Yazid bin Muawiyah. Tah bila Hajar Aswad tah eta teh jadi tempat startna mun tawaf di dinya. Palayung tadu bima bada abihi qoblahu. Mangka entong dibilang di mana teh bima bada abi qoblahu di mana teh mamaniha tawaf samemeh Hajar Aswad walau sawan sok sanajan eta kaayaanna poho. Paidan taha ilahi ibtidaun minhu mangka karep mangka di mana tema beres ilahi beres jelema ilahi din Hajar Aswad ibtada aminhu mangka ngamimitian bilangan teh di dinya di Hajar Aswad. Hajar Aswad muter tanepi ka Hajar Aswad teh dihitung hiji itu hitung hiji ke selanjutnya dua jadi di dinya startna inda niat warobiu nomor kaopatna syarat sana tawaf teh nyata muhadatul hajari bisyakil aisari kudu meneran kana Hajar Aswad teh gigir anu kenca al muhadi li sadrihi wa huwal mankab maksudna mah tak-tak. Jadi si tak-tak teh kedah meneran kana Hajar Aswad nya wa muhadatul hajari bisyakil aisari. Jadi ketika mimiti eta teh tah didinya dina Hajar Aswad teh kudu ngalempengan jeung tak-tak Hajar Aswad teh posisina bahwa mankabi awala tawabi dimimiti tawab. Lamun dimimiti tawabna si ieu henteu ngalempengan jeung Hajar Aswad hare-hare wae misalkeun kitu nya. Hare-hare wae mangka eta dina iputeran ka hiji teu kaitung. Nya nya kudu dileuwihan we eta mah. Kurangan ya eta jadi sebab naon ti awal nage geus teu bener ti awal nage ti bener jadi sebab ikan jadi syarat karena sahna tawab ti awalna kudu bener nya modelkeun salat wae ge kan lamun mimitina Allah takbiratul ihram na geus teu bener atawa maca Fatihah na geus acak-acakan nyantos ka ditu ge acak-acakan. Awal tawabi dini mimiti tawab ing dan niati ketika niat. Nah, ketika niat abdi tawab. Bahasa Sunda namanya niat abdi tawab. Sunnah karena pardu karena Allah lamun tiamah kerhajian. Lamun tiamah ker umroh. Eta ge wajib sami. Ngan lamun tiamah ker beres kabe imah yang tawab weh. Daripada cicing di masjid ngadon sare. Upamana mah mending weh tawab. Eta tawab sunnah. Tawab sunnah itu sebatna
eta mah teu kudu niatnya mentawaf sunah, tawaf sunah mah wajib niat, lamun tawaf fardu mah teu kudu niat. Sebab naon? Ti awal kene kan geus geus niat ti umroh ti ihram kene. Nya model urang ayeuna rek ruku apakah kudu niat pan teu, niat abdi ruku henteu, niat abdi sujud naha teh henteu pan nya. Entos we, sabab eta tawaf ketika haji mah tawaf ipadoh sebutna ketika haji mah geus sapaket jeung niat umroh, ya geus teu kudu niat di beda jeung niat jeung tawaf sunah. Tawaf sunah mah kudu niat, wajib niatna. Indah niat wa akhiruhu jeung ari akhirna eta tawaf wajibul pilih ibtidai ala yataqaddama juz'un minal mangkabi ala juz'in minal hajari. Wa awali tawafi wa akhiri awal tawafi jeung mimiti tawaf jeung akhirna tawaf. Jadi posisina teh si ieunya tak-tak nu kenca teh kudu meneran ngalempengan kana Ka'bah ti mimiti tawaf keneh jeung tungtungna beres tawaf. Mimiti jeung tungtung nya ti mimiti eta keneh. Ku nya pokona satungtung tawaf mah ulah nepikeun ka luak lieu kitu kan nya. Terus lempeng gitu nah. Yang komo selfian nanya. Pokona terus si posisinya kudu aya dikencaeun Ka'bah. Gitu tah terus jadi ulah nepikeun ka ieu oyag gitu ka dieu. Gitu ngal ngalieuk mah boleh hari ngobrol ngalieuk kitu nya. Ngobrol wae ge meunang gitu. Ngan pada meureun posisi ieu tah pertahankeun ulah nepikeun ka sapi kieu meureunan. Ngagilirnya ngagilir iya tak ngagilir hitungan aja sanis dada iya oh iya iya tas patokana kencaknya awal tawafi dina mimiti tawaf indan wahirihi jeng akhir tawaf payajibu pil irtidai ala yatak adama juz'un minal mangkabi ala juz'in minal hajari maka wajib na mimitian tawaf te ulang ahlaan sebagian badan anu aya dina tak-tak ngalungan teh ngamandirikeun juz'un tina hajari mandirikeun juz tina Ka'bah maksudna mah jadi ketika mimiti teh kudu-kudu ngepas gitu nya kudu ngepas pisan pas batu mimma yalil bab tina tina naon wae anu nyanding parendeng jeung panto panto Ka'bah. Wapil intihai ayakuna ladhi hadahu akhiron jeung dina ngabereskeunana oge kaayaanana eta si tak-tak teh hadahu kudu malebahan kana Ka'bah. Supaya naon liyasula isti'abul baiti bitawaf supaya hasil nyurambahanana eta baitul haram teh ku tawaf. Wal khamisu nomor kalimana ayaj ala ta'iful Ka'bah ta'ala yasarihi. Nomor kalimana sarasana tawaf teh kaayaan jalma nu tawaf teh Ka'bah kudu aya di gigire kencal manehanna. Jadi ulah tibalik muterna. Jadi ulah nepikeun ka Ka'bah teh katuhuan urang. Berarti tibalik meureunan mun kitu mah. Ya. Teuing lolong teuing batur mah kitu muter mah beda sorangan ka ditu. Nah, warikun lil adat. Yakinan kalayan yakin ila pi a'ma kecuali jelema jelema nu lolong. Eta mah jelema lolong mah ta jelema anu bisa nempo jiga urang mah posisi ngenca ka Ka'bah teh kudu yakin. Ya, ulah bingung. Tak kecuali di jalma anu lolong padonan maka eta mah ku prasangka wae nya jalma anu lolong mah ieu teh cenah Ka'bah teh pabagencal urang apa katuhun urang jangan bisa ke eta mah ku prasangka wae manehna mah sah ku kitu ongkul ge gitu kan ari ku gede mah pan muter oge kan asa lempeng mah nya tabrakan gitu kan ieu ge lamun ieu mah isi dati usrihi hese banget esena. Wa al-masyitil qa'a wajhihi wallahu alam.